Dirojong ku genep partai politik pasangan Doni Fajar. Pasangan Doni Fajar ngadegdeg prosesan lampiran berkas minangka pasaratan pendaftaran cabub jeung cawabub. Dipilih guaditra tradisional jeung upacara adat pasangan Doni Fajar daftar ka KPU. Make raksukan ka meja bodas jeung celana hideung warna tembong gandang ngadeg-deg ka kantor KPUD Sumedang pikeun masrahkeun berkas pendaftaran cabub-cawabub Sumedang. Doni nembrakeun dirina katut pasangan Fajar dirojong ku genep partai anu ngalakonan koalisi di tingkat Kabupaten Sumedang. Kami diusung oleh 5-6 partai. Yang pertama P3, kemudian PAN, PKB, Demokrat, Gerindra, dan Partai Gelora. Inilah modal dasar kami dalam menghadapi Pilkada 27 November nanti. Sajeroning kitu, Ketua KPUD Sumedang Ogi Ahmad Fauzi nembrakeun pasangan Doni Fajar daftar poe Rebo salaku bacalon bupati jeung wabub, turta masrahkeun berkas anu bakal diverifikasi. Nanti kami akan memeriksa terlebih dahulu Pak Doni dan Pak Fajar terkait dengan perlengkapan dokumen yang tadi diserahkan. Jika nanti secara dokumen lengkap, maka kami akan mengeluarkan surat rekomendasi pemeriksaan kesehatan. Pemeriksaan kesehatan akan dilakukan di RSUD Umar Wiradat Sumedang. Masih cek Ogi, sakumna berkas anu dipasrahkan ke KPU kunu dalaptar, jagana bakal asup ke hambalan verifikasi. Turta satuluyna pihak KPU bakal medar sakumna hambalan anu kudu dilakonan ku patandang pilkada. Diki Guntara, Bandung TV.